Kradenan. Anu kurombongan kelintang dipihormatna. Para papayung agung ilembur ais pangampih di Pakuwon anu sami kurombongan kelintang dipihormatna. Atuh teka kantun para penonton nu jauh cunduk nu anggang datang nu tebih sumping sepuh anom jalar istri anu sami kurombongan kalintang dipihormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil adzim. Puji kali syukur eta tetep kagungan Allah anu kagungan sifat murah sifat kasih khususna ka urang sadayana umat nu paling dimulyakeun kumantena. Atuh ku kodrat sarang irodat mantena urang sadayana geus ditakdirkeun riung mung pulung mayunan panggung bongkok ngaronyok di palandongan hempak marbayaksa di lapangan desa Kradenan kecamatan Kresna Kersana Kabupaten Brebes. Atanapi Jawa Tengah. Ku alpukahna kepala desa Kradenan Bapak Ahmad dinararaga hajat bumi tahun 2017. Ku ayeuna sakitu. Hayu urang sami-sami tangtosna ngadongakeun Maha Kawasa meredihkan asihna Gusti. Mudah-mudahan ieu desa Kradenan tingawitan Bapak Kepala Desa dugi ka aparatur desa dugi ka warga masyarakatna salalamina ku Allah Subhanahu wa taala sing dipasihan kakiatan oge kasalametan lahir tumekaning batin. Oke, diparetkeun rezekina, rezeki nu jauh cunduk nu anggang datang nu tebih sumping nu caket gerak ka kore. Mudah-mudahan pangwangunan di desa Kradenan salalamina aya dina kamajengan tur ka walatraan. Sejahtera rakyat dugi ka pamimpin, pamimpin dugi ka masyarakatna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para mitra sadaya, dina wengi ieu wilujeng tepang sono sang rombongan lingkung seni Sunda Wayang Kulek Putra Giriharja tilu anu langsung disesepuhan ku pangarsana Ki Dalang Dadan Sunandar Sunaria Putra Giriharja tilu ti Jelekong Bandung. Tangtosna rombongan dipancen gawe dugi karengse tugas dugi katuntas pikeun ngahibur khususna warga masyarakat nu aya di Kradenan umum nama kasadana wae sa Kabupaten Brebes anu mika cinta mika lanep kana seni sarang budaya utamina pagelaran wayang golek. Sakedap deui pagelaran bae dikawitan nanging saban-saban dayakeun hiburan saperti sekieu kantenan ieu hajat buminya rupina tangtosna ti rombongan mah jajap pangwilujeng teu seueur panjang lebar nu langkung eces jentre nama tangtosna ku penata calagara atanapi ku panitia hiburan di nararaga hajat bumi. Kumargi sakitu mangga rombongan ngantos ka penata calagara atanapi ka panitia hiburan dina eungi ieu ku ayana pagelaran wayang golek. Tansah diajeng-ajeng rombongan ngantos di panggung.
kawitan Mang Aye. Bapak Kades Neda Jembang Salah Jengan Bapak Kades Ahmad Eluh Ampure Di Gusti Kang Jeki ge aya di Pasaleman. Bapak Nur Rohman Allah Bang Bakti Di Sewesiwi Di Sewesiwi Ayah Bapak Kadus Tur KSH Aya Kang Tispesna Neda Widi Maha Maha Suci Pak Haji Asep Junaidi Karawang Sewesiwi Siliwangi Siliwangi
tanah adun di Kuningan Sumpingla neda jembar di jarak sana kuning jembar gerah bapak supi campura di Gustin Maha Suci di Gustin di Gustinmu Maha Wastu di piring rupiah pingati ayah Bapak Haji Asep bos aku saya kula aya sarikat tampi neng resa ke sumping di jalan kongkla usi liwangi berarti rengse dina lagu kembang gaduh. Mudah-mudahan kanca kunggalangkungan wujud lagu dinaungi iya urang sadayana aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Salamet anu ngahibur, salamet nu dihibur, salamet anu nonton, salamet nu ditonton, sakali salamet tetep salamet. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kanca mitra sadaya, nitih wanci nu dipamrih mustari, ninggang mangsa nu dipalar sampurna, junuk waktu nu dipulur rahayu. Pagelaran wayang golek saung ngejebut di baris digarap, ku pangarsana ki dalang Dadan Sunandar Sunaria, putra Giriharja tilu di Jelekong Bandung. Anu dina wengi ieu kidalang beris medar carita atanapi lalakon anu ieu lalakon teh langsung dipunut ku pangaresana Bapak Lurah. Sakali deui ieu lalakon dipunut langsung ku pangaresana Bapak Lurah. Dupi lalakon nu dipunut satria piningit atanapi Prabu Anom Wiramanik. Anu leunyerang caritana parantos duluyukeun sareng kahirupan wanci kiwari. Mangga para mitra, urang sami-sami Bandungan lenyepan sarta tangetan kapari kelantur kamatekaran kidalang ngeuning medar lalakon Prabu Anom Wiramanik. Mudah-mudahan
aya guna tur mangpaat pikeun nyubadanan kahirupan tur kahuripan urang sadayana di alam karamean tutuk dugi ka alam kalanggengan. Pamungkas di rombongan wilujeng nonton dugi ka tutukna. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Prungki dalang. Desa Kradenan Kecamatan Kersana Tekula. Apaan ti putra gilihara jati lutea ode? Duh, baingan teteh ngonana dugi ka harurung sanera. Ei, wolo. Ei, ei, wolo. Markas
wilujeng tepang kasadaya kaum dangu. Di kempelan seni Sunda nyanggakeun silaturahmi. Nyanggakeun lokasina pelan. Tontonan dan tuntunan nuntut kana anu cantik kabudayan kesenian jasana sanes lumayan pokok dianggap hiburan ngareketan duduluran lala Salema aya Kang Jeki kanikmatan lahir batin Sugrining sari panggali sakuna pangrena mana
seni budaya na. Sangkan seni ngabudaya mangga sami. Ayu majak kuning kehirupan nusa istu pasti pinanggih kemari nyangakeun kanggo kacepur kon kula dodoce. Bubuh kapangun rep madep ka tiap purwa sinenggi Traya winulan ia sesesorot tinggan tinang pamutusing cinarita saking pun dipun dados tandaning carita ya kukung gebang siwa lantung ga denayu ayo dua anak cukup kang
pada tetes tumaretes kang tinaretesanana. Basta gangga wiratan lan patra cimuntang cimuntang kabanyar sari Mendra winulan sastra tinuara alon panjangi ngawusin nenggikan dapurwa lantara basane purwa purwa hartosipun wiwitan dupi tara tara itu kedaton iya inggi boten wonten malih kejabi dimana kula di salepeting pagaran jawi karaton sawarga maniloka doh laras di karaton balik marjukunda iya inggi yang ngotipati jagatnata raja triloka tri kasonong resin rada kebaining dewa iya inggi kasumpingan tamu timar japada daya sane semar badranaya miwah lurah togok tejo mantri iya inggi anu parantos aya di salebeting karaton Bale Marjukonda. Duh. Anu duanana sami tungkul kamal kelutak jemanarimang sabda ajri ningali pamurna lendra. Narapati nagi raja negara. Nanging sadaringe pun ngandika pene-pene raja pene guru bakal guru dadi doh gamelan selokan nantang ngegemrung kaya anana yege Bapak Haji Parto ayah suci berasih.
Pepayun Bakti, Pepayun Bapak Tohiri, Rengka Polah gerangnya Bapak Sukimi, Rengka Polah mata lucu Bapak Ari rendah iga gerangnya Bapak Nurrahman anu bageur rendah iga geranya Bapak kadusturaka ayah Bapak Ruswato di Pasar Leman Sumping Kaya Ibingras Mati yang Kadang-kadang Lakeor Kadesah man Laras. Bapak Sukimin Duh. Sindira pawayangan geranya Bapak Dudung sindira tekad gerang elingan urang ari Bapak Aspuri eta sangkan urang Bapak Kursina kajongjongan Bapak Wastu Bapak Tohirin simpul dina seni wayang di jamaah
dibawa ku ke dalam. Sasmitana dina wayang contoh kana rejeng luang jadi contoh nu hadena cenah bapa tohirin pikeun enteung nu goreng. Nyanding pe-pe-li Gendung Sudah jalan ke jalan baiknya. Nepi ke Tegal eta mah kula Thank you.
krapanyat sumirat kenyari. Eja uli waran, eja lewa. Siring tatit we mumpu gegandam rekening ati uping maruta mantra maruta mantra. Saparan mangambar kungas, mangambar kungas, mangambar kungas. Yang sakotak ngebuka siloka awak yege nalungtik wayang sapati silip sindir ngaji diri doh wayang purwa nusantara tutur tinular budaya bacaan sakabeh jalma sumebar saalam dunya. Tinggal yasa aulia waris aji para wali caang nati maha sukma wening nati maha suci iya iya lalakun awi carita palsa pakir manusia dipedar juru beratak kidalangkan debuana iya iya dina jaman animisme lan jaman dinamisme para wali nyebarkin agama Islam ngangge perantawisan wayang wayang anu ngandung perlambang-perlambang hirupna manusia anu gumelar di marcapada luyu jeung kawajiban manusia doh wireh manusia diwajibkan tapakur tadakur sareng tasakur iya iya margi upami dina koreh wayang sakotak tetepi dina diri urang sadaya laras kacaryos isawarga maniloka di karaton balik marjukonda iyang otipati jagat nata raja triloka miwah resin rada kasumpingan tamu ti marcapada daya sanes Semar Badranaya lan lurah togok kecumantri anu aneprok payunen ieu otipati jagat nata hajrih ningali pamoro otipati jagat nata doh anu parantos satingi binaturata lenggahing dedampar denta yenge pinalepet ing soso salineng gana waret nak lemek babut perang medan ginana jebar kastori lan sinebaran sari-sari doh ngange mahkota kuluka dewan tinaretes ing soso samurubmu biar kadia kunang-kunangan doh lami-lami ngantika kodaling nisan mekaten pengantikane pun Narapati Nagiraja Nagara Sawarga Maniloka ya Prabu utawi Batara Guru utawi yang otipati jagat nata Raja Triloka doh akang panjinrada bagja barina sugema kiwari kang kasumpingan tamutis marcapada akang panji lah.
Aduh. Atuh sate acana pun kakang nyangakeun semahong arsana maya semah pun kakang aya dina dampak sampean gadi. Ditampi nuhun kakang panjin rada ujas keuti sampean dak terima dening tangan loro kiwa tengen disimpen di pulung ati pun deh mastaka kakang panji. Nuhun adi nuhun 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 atuh kaprekawis mangga ieu patamu ti marsapada nya eta kasepuhan kakang Semar Badranaya parantos rawuh di dieu.